Bismillahirrahmanirrahim. Cek sound system enak tutup. Oh, Cek tutup tong di echo. Cek trimbal angkat. Cek terus trimbal angkat tuh. Cek kirang kene. Cek sedikit. Cek dah. Ibu siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kirang kompak satu kali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempe nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salam na tetamat kabe melak jati sisi laweng diceboran make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali de siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ngajawab salamna ridho, ngajawab salamna ikhlas, sadar, teka paksa. Haji Sulam di imah ceisah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Soalna ieu abdi kakarek ibu ceramah panggung jeung ibu-ibu kahalang ku pager. Ibu teh jiga nu keur kasus naon ieu di sel tahanan sugan ieu. Naroong di jeruji besi. Haji Sulam di imah cenunung nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Hiji deui aya ragaji di imah Ceiroh nu keur ngaraji mudah-mudahan tiasa arangkat haji jeung umroh. Hampura ibu ari ka Mekah teh teu cukup ku amin. Urang majak menikah tarik amin balas sayang ka Mekah itu cuman mimpi saja. Sabab urang majak mual tepi ka Mekah ngan ukur ku amin. Da ibu-ibu urang majak bisa nepi ka Mekah syaratna teh kudu aya dukungan ti salaki. Punten kemana moto tong ngaganggu nya jadi rariweuh. Pokoknya mah stop dulu. Panitia entong aya nu ngaliwat ka dieu jadi abdi gagal fokus soalna ieu jeung ibu-ibuna kahalangan ku pager. Interaksina jadi kurang enak. Makana tong aya nu ngaganggu nu ka ditu ka dieu. Mun rek jajan ka ditu muter. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu dages jam 10:30 waktuna kaelulah bisi tunuh ayeuna entong maksakeun tibra we sare. Teu bae panas-panas oge nu beh dieu mah ngaranna ge jadi robah, nu tadina Siti Maesaroh jadi Siti Moesira. Nu beh ditu tadina Siti Maimunah jadi Siti Moe maneh. Ngan anger daku tuluh masuk eleh ibu, makana lamun ibu-ibu ayeuna keur ngaji nundutan wajar. Ngan lamun abdi keur ceramah di panggung yang hareupan ibu nundutan eta mah kurang sare. Si eta nyebut kurang ajar. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin. Kurang kompak sadayana tong karoret di mana nguping sallallahu alaihi wasallam kudu dijawab kitu sabab urang memehna nguping kalimat Muhammad. Balikan deui wa qamarin nabiyyin
wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Efekna alitana. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir lain alim. Innahu huwas sami'ul basir. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Jamaah urang maja nu keur ngaji ayeuna rupa-rupa bajuna nu beh dieu rupa-rupa tiungna, bahkan lalaki mah lain rupa-rupa lain rupi-rupi deui. Lalaki mah biasana paru-paru, rek nu rupa-rupa rek nu rupi-rupi rek nu boga penyakit paru-paru. Jam ayeuna mah urang sarupakeun. Silahkan ibu tampilan boleh beda, silahkan akang ayeuna baju boleh teu sarua. Ibu anu kapanasan tong aral ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, tong nyarekan ka panitia peda teu katendaan. Yuk urang tujuan sarwakeun, tujuan urang samakan, urang ka dieu eueuh deui bade angkat pangaji. Sing kompak pangaji ngan titip ibu keur ngaji ulah sok laloba pikiran, lepaskan dulu emutan, lepaskan dulu masalah, lepaskan dulu kasusah. Sekalipun di imah ibu boga masalah, keur ngaji mah urang kudu loba sedekah. Ya kana seuri deui. Kan bae tai ibu tiung teu sarua, kan bae tiung ayeuna ece teu akur. Nu penting ayeuna hate akurkeun. Bisi urang ayeuna keur ngaji ku Allah dicabut nyawa, teu apal umur mada geuning hirup di alam dunia tidak akan selamanya. Moal aya nu lila cicing di alam dunia, ibu nu keur noong di jero pager can karuhan umur mah teuing ibu nu ti heula maotna, teuing abdi nu paneuri maotna. Atawa sabalikna teuing abdi nu paneuri maotna, teuing tukang son anu ti heula maotna. Moal hanya kal ibu ayeuna bisi keur ngaji, urang dicabut nyawa ku Gusti bari macakeun kalimat la ilaha illallah. Makana hayu sarwakeun akidah urang kuatkeun la ilaha illallah. Sandaran yang utama adalah Allah. Ibu ayeuna lepas nyawa malaikat nu jambutna, ibu moal hanya kal da keur ngaji bari maca kalimat la ilaha illallah, maut ibu jeung bapak bakal husnul khotimah. Tong waka amin da sakaratna ge encan. Insya yuk sadarea bareng baca kalimat la ilaha illallah. Kurang kompak tepakan yuk la ilaha illallah. La ilaha illallah. La Muhammad
pager ya Rabbi kurang tarik ajib 90 pun tenak nu belah dia tidak kalah semangat meskipun sedikit jumlahnya. Ulah bari amak atuh yayah biasa nu belah dia ieu mah parae saware ya wasi'al kam aminan ku sadarea siap panitia sareng jamaah ngaminan naon da lain doa janji amin bisa ditakol ku umik sang waktuna cicing heula panitia sareng jamaah mugi ku Allah ditambih barokah rumah tangga sakinah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana mamadoya wasi'al karom tuturkeun tungtung nawungkul mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae komo bari kalah tibra awas digondol kelong wewe ya Rabbi bil Mustafa balik sidana waghfir lana tuluykeun salawe 20 aya injuk dina meja awewe zaman raresep nganjuk tara bebeja tara bebe Mustafa sidana waghfir magoya wasi'al salawe 20 bantuan nyebut mah tarik salawe 20 angen kacang napariu awewe zaman tarang mencrang punduk hawuk ya Rabbi mobil sedan cetna hejo awewe zaman raresep dandan teu bisa ngejo ya Rabbi balik tutup efeknya waghfir lana mamadoya ya wasi'al karam lanjut di sawah loba keuyeuk meuli padi ti pasir kiri si ya si abah meuni teu ngiceup ningali abdi mirip Dewi ya Rabbi Mustafa balik makosidana waghfir mamadoya wasi'al hiji deui lanjut kajen nepikeun ka jam 2 kajen nepikeun ka asar ibu kajen saya tidak kajen ngan lamun ibu-ibu orang majak diajak ngaji nepikeun ka asar luar biasa ciri ibu-ibu di dieu kabeh raresep ngawadul
jamaah hadirin rahimakumullah, patali waktu geus jam 11 kurang 5 menit. Tadi dina runtuyan acara nu dipasikeun ku panitia ka abdi naik teh jam 10.13, tapi leuwih saeutik setengah 11 hampura dan jauh ti Tasik ti Pangandaran teh. Perjalanan hujan sepanjang jalan, ibu ngajina ayeuna keun baik teu lila oge, tapi titip ulah tepikeun ka panitia ngurangan kontrak. Uhud hampura eta rek nyuguhan satu geuning kitu aya di penjara madit. Uluh. Piring ge acan disodorkeun tina jero beusi. Ya keur ngabesuk nu di sel tahanan. Mere dahareun. Geus ulah mere dahareun deui jadi kaganggu. Abi ge da biuk dan di dieu mah ge can lila da tong boro-boro nginum barang dahar harianeun. Encan dahar ge komo can ditawaran. Antak ngajina ayeuna mah ulah lila, urang singkat padat melekat, nu penting tong poho balik mawa ilmu anu manfaat. Ceberkat-berkat eta geus cangkangna wungkul. Eta mah kali keresekna wungkul. Berarti nu dihareup mah ibu-ibu grup ahli barang dahar. Sugan teh di lembur abdi wae geuning di dieu ge sarua. Awewe mah kitu ngajina teh nu penting daek hadir kana pengajian. Lain dahar itu. Puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala, panitia acara luar biasa ka abdi mere cai meningkat rupa-rupa. Aya Fanta, aya Sprite, aya mineral, lain mah aqua pipa, cai heram, air putih, air yang amat sangat murah. Dibere cai heram ku panitia da abdi disangka lauk cupang meureun. Bangga keur ibu keur bapak ngaji ayeuna hampura ibu ka dieu ridho. Dipaksa ku panitia. Aya nu maksa eueuh. Ka dieu urang kabeh ge lain dipaksa, lain kapaksa, da eueuh nu maksa. Kabeh ka dieu urang init ngaji adalah maksa. Sing kompak maksa. Mapai jalan. Nora, awas nu teu nyereng imunku. Sok bu, keur mah ecet teh keur aya kasus geus ieu teh matak di penjara ge boga kasus. Sok keluarkeun sorak. Mapai jalan satapak ngajugjug kapal laosan. Oh. Ari ibu ti imah ka dieu terek naon kapan ti lembur ulah jijik ka lembur deui kudu boga tujuan. Urang ka dieu terek pangaji. Mapai jalan ngajugjug. Oh sodor deui ya ari ka pasen kieu. Oh lanjut. Mapai jalan satapak ngajugjug kapangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan. Ibu kadia nu naik motor ku panitia di bensinan. Ibu kadia nu naik mobil rombongan ku jaro di ongkosan. Ibu nu kadia lempang ayeuna ibu teu make nanaon teu kana mobil teu kana motor ku panitia di hadiahan. Di buruhan. Saksahar eta naon eta ibu teu di buruhan sagala. Cok ibu kada abdi mah cenah paneuri datangna ge eueuh nu mere naon snack geus teu kabagian geus beakeun. Ibu teh kudu bangga ayeuna panitia ngayakeun acara, ibu malengkakeun suku akang ngepatkeun leungeun init kana pangajian tong boro-boro panitia nu buruhan. Allah geus muruhan ti heula. Naon buruh ti Allah, naon hadiah ti Allah keur urang majak nu init ngaji ayeuna kabeh dosa ku Allah dihampura. Alhamdulillah. Ari ibu ieu awewe urang majak baroga dosa teu? Nu belah dieu baroga dosa teu? Tong boro-boro ibu saya oge atuh da nu keur ngobrol di hareupeun ibu sarua boga dosa. Ngan panggede-gedena dosa teh ibu-ibu awewe urang majak. Kunaon awewe urang majak gede dosa? Sabab awewe urang majak sok gede hilap cenah gitu. Terus aya kupende ngajawab bari sorangan bari tarik bari salah geura. Ya teteh gede hitut mah matak jadi dosa. Justru lamun hayang hidup ditahan kalah jadi penyakit bahaya. Gede dosa mah
tak mau gede pohon ibu gede ilap jadi dosa gening tadi ke abdi ibu nyebut kurang ajar kita teh dosa kan abdi maleung ku ibu-ibu urang mah jadi disebut kurang ajar abdi moal nyarekan moal amak moal aral da abdi mah tetap sanajan ku ibu disebut kurang ajar panitia mah engke balik ke abdi bakal mah naon ibu jadi kayaknya balik ke deui teh mulai baraka ya bisa jadi sangka agar abdi disebut kurang ajar balik ti dieu mah ku panitia bakal dibarakahan gara-gara gede itu teh nyebut dibayar dibarohanan deh cicing kita mah urusan panitia jangan jadi pikiran teteh abdi mah ku panitia di bahanan syukur henteu we piraku dibayar alhamdulillah henteu we maknya keun bae da panitia ge jalmi areling ieu teu kudu jadi pikiran ibu betul ngan aya mah urang titip ibu urang teh keur ngaji ka dieu bade tolabul il dina raraga peringatan Isra Miraj Kangjeng da urang teh jadi umat Kangjeng sok sanajan urang lain cicing di negara Arab Saudi da urang mah pogoh di Maja di kabupaten naon ieu teh Rangkas di kabupaten provinsi Banten tapi tetap kita teh cicing di negara Republik Indonesia balik ibu teh urang negara geus merdeka titip balik ngaji tas rajaban urang hirup di alam dunia di negara Indonesia sing bisa ngajaga 17 rakaat lain Agustus aja itu ngutiung berempuk di Agustusan kapan kerajaan dia lain ke Agustusan 17 rakaat sabab Nabi diisrakan ku Allah diberjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ditaikkan ku Allah sampai ke Sidratul Muntaha di sanalah Nabi Muhammad Nabi wahyu salat 17 rakaat bukan 17 Agustusan sing areling urang maja jadi kana hut erian lohor sabaraha rakaat ibu asar maghrib isya subuh jawab kuno di jero pagar ibu sok aya hoream kana salat panghoreamna salat naon isya jeung salat subuh tamah deui ku salat lo tamah deui salat kurang jejekeun salat eling umat eling sok gerak tepakan dia nu aredan bade ngahariring dia lain sholawat ieu mah hariring ibu teh sok hariring kan ku ibu kurang eling-eling ngajak sholat ngan cek ibu tadi ngajak sholat naon da hoream cek ibu panghoreamna sholat isya kurang babarengan ngahariring ayeuna eling-eling umat ngajak sholat isya awas nu teu nilu jadi huntu bapak nu teu nilu mulut sia balikna ieu tepakan mangga ieu artis-artis mantan kadeki bade nyaranye ngahariring eling-eling umat ngajak sholat isya prung eling tarikan tuluy sok atuh mau diwan capek ibu nu di bieu ku ibu dibacakeun nu cik keneh ku ibu dilagukeun eta hariring ngajak eling atawa ngajak teu eling ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak salat isya kunaon abdi teu milu nyorak da abdi mah eling pun ibu eling mah mikir ku abdi dititah wayah kieu ngajak salat isya ulah nurutan ulah nyorak jang naon wayah kieu ngajak salat isya lohor ge encan waktuna ka asar lila keneh ka magrib jauh keneh dor wayah kieu ngajak salat isya tah nu kieu hariring teu gara-gara tina 17 Agustusan Allahumma shalli wa sallim wa barik
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut ibu, lanjut. Terima kasih panitia penyelenggara ya acara luar biasa. Aslina ibu abdi mah sabulan Rajab tahun ayeuna demi Allah kakarek panggung yang harupan panggung. Pisang harapan ku jamaah nu keur raloba kasusna. Teuing kasus naon? Jika nama ieu mah kasus online COD tara bebeja kasalak. Tapi kan bae ibu nu penting mah urang kieu lagi ngaji bari naon dina pager dina jero jeruji besi. Nu penting mah urang jadi istri anu soleh. Jika istrina kanjengna matak hampura ibu Siti Khadijah punten. Siti Khadijah mah wanita solehah pertama ku Allah dijanten ke ahli surga. Mun ibu urang majak hoyong ahli surga pangpayuna juga Siti Khadijah kudu juga Siti Khadijah akhlakna. Tong waka amin panurutan gencan insya di antarana Siti Khadijah ibu akhlak mulyana ka suami karawankeun molot. Jadi lamun ngobrol ibu balik raja bari teh hareupeun salaki teh tong popolot, kompak tong sosoro, ngobrol tong jamot, hareupeun salaki tong jamed, tong baket, balik ngaji ayeuna tas rajaban amalkeun datang ka imah hareupeun salaki ibu sing daek ngadang diri, ladang ngaji ngadangukeun obrolan salaki ladang ngaji lain ngadangka. Atau buku-buku ngedangkak salaki geus seueun atuh. Mainnya balik rajaban ibu can diasup ka imah ngalawang panto geus kieu. Bedul ceuk salakina teh itu aya bakakak hideung. Geus hideung teh tutung. Allah. Ngan hampura abdi mah punten ibu, lamun ibu keur pangajian rutinan, ridho ibu kikilan papanasan. Oh, henteu lah. Lamun dina pangajian rutinan di majak jamaah nak loba kieu tara. Kompak loba kieu tara. Tepikeun ka ridho ibu papanasan ridho tara. Teu kerutinan mah moal membludak kieu tah mata abdi hampura memeh dituluykeun ngaji si akang kita tadi meuli teu ngicep-ngicep melongkeun abdi. Da yakin lamun kana pangajian rutinan komo nu ceramah nini eta si abah moal fokus kitu. Hampura kang bisi salah niat ternyata bapak datang ti imah ka dieu lain rek ngaji tapi penasaran hayang ningali abdi. Udah geuning tampilan ge meuni gaya biasana ge kana rutinan mah disarung kali-kali bade ningali ibu baligoh geulis di Pangandaran eta si akang meuni make calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Tapi kunaon ibu ulah karena hoyong ningali abdi, ulah karena isim ku panitia pedang ngayakeun Isra Mi'raj Nabi. Yuk ibu ku papanasan, ku kapoe kapanasan ku matahari urang calik dina ieu tempat nu keur ngaji urang sami-sami kuatan dina hate karena urang gaduh rasa cinta ka Kangjeng. Sing kompak rasa cinta ka Kangjeng. Ibu ulah heuy atuh da lain dileuweung geut teh. Eta pawur ka salaki geruan teh ku salaki teh mama, heuy. Ade ari di geruan ku salaki mah ulah hai heuy. Uhun di geruan ibu teh mama, cek ibu teh, iya papa. Itu pan aya setelan mamah mah apa? Mun setelan mami, papi, mun setelan api, ami, mun setelan abi, umi. Ngan sok aya nu nyebut bunda tah eta mah setelan anak panda. Jadi lamun ibu disebut ku salaki bunda salaki teh ku ibu bilang panda. Oh ibu cinta ka Nabi Muhammad kompak cinta teu ibu cinta ka si bapak eta nu melonggo itu teh ampura kang maneh keneh balik ka ieu awewe sakilobana eueuh nu bogohan. Ibu cinta ke Nabi Muhammad? Ibu cinta ke Pak RT? Eta kan rambutna panjang? Hampura kang musibah kan rasa cinta sok da moal teh nyambung jeung jurig TV mah juga
sabab ya teh mantan artis akademi nganu teu asup nominasi panya teh pendukung si Palen ya teh si Palen juara kedua kuduna juara kahiji nuhun si April kuduna juara kedua si Tasakeun bae teh jadi juara oge oh kurang pantennya aduh yang pendukung tas saya Masya Allah kan sabana si Tasa teh Anji oh kan bae atulah mau abdi kapan salaki urang Pamekasan jadi si Palen hayang kahiji tadina ibu osok aja eta osok abdi Matara geuning ngapal salaki nu osok abdi sok milu maturan nyakeun bae ibu da TV mah teu doraka tong boro-boro ibu ustad kiai guru ngaji KBG baru daun TV berarti TV mah teu doraka naon anu doraka naon anu goreng naon nu salah lain TV nah nu goreng mah nu salah mah jelema nu ngagunakeun TV lain nana da eueuh TV nu merek nana yuk bareng rasa cinta kompak-kompak pada makhluk terus ibu cinta pasti ada setiap makhluk yang bernyawa ibu kadia aya nyawaan ibu kadia hirup ku Allah ayeuna masih keneh dihirupkeun dinyawaan cinta ibu nu kuat peda ayeuna bisa ngaji karena cinta asaha ka cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sing kompak cinta ka Nabi Muhammad cinta yang abadi adalah cinta Nabi Muhammad ka umat bukan cinta ibu ka salaki bukan cinta ayeuna salaki ka ibu kanu jadi pamajikan dan cinta manusia ka manusia cinta jelema ka jelema tidak akan abadi moal salamina moal salilahna kunaon cinta jelema teu lila wajar da cinta jelema masukkeuna ku lain setan jadi ka setan deui mana cinta nu abadi hiji cinta Allah ka hambana dua cinta Nabi Muhammad ka umatna tilu cinta indung bapak ka putrana termasuk ayeuna ibu kieu ieu teh cinta urang ka Nabi nu kuat sampai ayeuna akhir hayat nanti begitupun cinta Nabi ka urang Nabi Muhammad bade wafat sambil meneteskan air mata apa kata Nabi wasiat ka para sahabat ummati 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 cek Nabi Muhammad titipu salatullah salamullah tarikan ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin Nabi Muhammad berjuang mencintai umat sampaikan kabade wafat menetes air mata kurang ayeuna berjuang ka Nabi melihatkan rasa cinta demi mengharap syafaat Nabi dengan maca sholawat sebelum wafat perbanyak maca sholawat biar kita mendapat syafaat yuk bareng taat tepat sholatullah
sholli ala pengeureun maca sholawat nu teu darawang nu nuju gaduh panyakit dina badan ibu nu keur ngaji ayeuna barokah mau sholawat sih pasti diangkat penyakitna ku Allah digentos deui ku sehat ila abdani wa shifaiha wa nuril absari wa biyaiha wa ala wa sahbihi wa sallim berkahnya sholawat musibah terangkat terkabul segala hajat lahir batin jadi sehat diakui menjadi umat yang mendapat syafaat kelak di hari kiamat bahagia dunia akhirat sadayana Allah ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sholawat busra Allahumma sholli wa sallim. Semoga kita semua diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus untuk jamaah urang maca nu keur ngaji ayeuna, terkhusus untuk semua para panitia. Gantikan semua pengorbanannya ya Allah dengan kebahagiaannya. Wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Allahumma sholli wa sallim. Sholawat semangat iya nu terakhir sholawat baca busra sholatan tubashiruna biha wa ahlana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha semua baca subhanallah wa la haula illa billahil aliyyil azim. Subhanallah keluarkan lisan baca kalimat tasbih, kalimat yang ringan diucapkan dan lisan berat dalam timbangan selalu dicinta oleh Tuhan hanya kalimat tasbih illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah ha illallah Allahu akbar wa la haula illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Berkah maca sholawat ibu sing menang syafaat ku Allah sing diberi rahmat. Berkah maca sholawat ibu barokah nuker galau sing diganti ku kabungah nuker nyarkel HP mudah-mudahan HP sing aya kuotaan. Ukun sahabat ibu di dieu daek seuri balik keur kapanasan ieu teh keur nutupan kapusing di imahna. Da apal ibu teh ayeuna surah seuri teu nyaho di imahna mah eta teh loba hulang-hulang jijik kana hutang. Aya nu boga hutang aya. Hati-hati ya, jaba panas, jaba mawah hutang, bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya. Ada muadaikeun Bang Ebok nangis di tengah jalan. Oh, ibu,
Lanjut. Yuk kade kembali deui berkah tina Isra Mi'raj, hikmat tina Isra Mi'raj, jaga 17 rakaat. So di mana kudu ngalakonan salat, di mana kudu ayeuna ibu ngerjakeun salat salaki ku ibu jurungkeun sina di masjid berjamaah. Karena apa? Nabi Muhammad diisrokan ku Allah, diberjalankan ku Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di masjid ke masjid, lain ti imah ke imah. Berarti lalaki salat tong di imah tapi kudu berjamaah di masjid. Mapai jalan oh sekali deui ngajogjog ka hiji masjid pan ayeuna mah rek salat teu karasa capena sabab aya pamaksudan tong diehwan hujan angin dor-dor gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun teuing tah obah ari kana hade mah abah tong ayeuna ayo babari kagoda sanajan berjamaah loba goda komo lamun hu komo lamun le komo lamun po hujan angin dor-dor gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun teuing abah kalebah dieu mah da urang teh tas rajaban matak sok aya tema hikmah tina Isra Mi'raj. Mari kita tingkatkan keimanan. Mata lamun rek ini berjamaah loba godaan akan sing kuat ku iman. Godaan pasti datang komo kana kahandean karena hidup di alam dunia hirup itu terlepas tina ujian, tina coba, tina rintang, wakopat tina goda. Komo lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan. Ngajig-jikarana. Aya di dieu rana. Eta nu keur di penjara aya rana. Nu mana jalmana? Aduh, ibu tong era jadi randa. Keun bae randa-randa ge asal ngeureuyeun ibadah. Di mana aya randa ngeunah? Ngeureuyeun ngaji, ngeureuyeun ibadah. Ya eueuh randa ngeunah eueuh. Mun ngeunah ge aturanna teh laku. Bubuk matak jadi rana ge bau. Batong boro-boro ibu tak eceuk si abah eta ge nu nga-MC-an ge sarua nu di tukang oge sami sanajan budak bola santri di jieuna mah kabeh tilu barokah. Hei eta kawalat sia ka santri nyebut bau. Yang ibu ieu teh grup hadroh santri. Grup di Jotoman Ikatan Jomblo-jomblo terhormat. Jang berkah maca sholawat cari jodoh yang tepat. Bu, ibu boga budak parawan hiji bikeun ka santri. Boga. Ari santri teh calon kiai. Awas saha wae nu ngahina santri dosa. Sok aya nu kieu cenah santri mudung. Atukeun bae da ibu itingal ieu teh kararasan awakna rarayana garaya eta teh jero nama keur nahan arateul. Jangan ada pengalaman atuh. Santri mah identik jeung bun. Pak Kiai sesepuh masjid di dia ustad kiai ulama di dia sarena pewaris nabi pewaris para ambia eta teh KBG mantan-mantan bararudug. Jang ayeuna ieu nuju bararudug. Abdi ge bisa kieu teh ladang mas santren cek. Mana bisa ceramah ladang budug. Ngacapra. Bisa ceramah ladang budug cing. Ieu teh cegagah ladang ngaji di pasantren ngan abdi di pasantren bareto ngalaman. Jadi mujang nu kararasep ya calon kiai para santri mun ayeuna budug ulah nyeri hate dipoyok ku batur budug. Karasa nama isukan ayeuna ge ku abdi karasa geuning budug-budug ge barorok ece. Tadi mana aya budug barokah. Astagfirullahaladzim. Awas ya ece nu keur kaligata eta nu keur arat tentong digaruan barokah antep. Tapi saya parawan nu keur jerawat tentong disalapan antepkeun barokah eta. Teu aya mah teh udah aredang kieu. Ibu ieu hampura geuning ece teh teu areling wae. Kita tadi teu nyalalamuk abdi mah pahur ieu disangareupan ku nu aredan balik ka bawah ge. Aca. Eta nu nyebut galau grup ieu ya. Kang pangtewakeun Kang. Bawa kakang asup ka ditu muir tuh Kang. Bawa RT pangtewakeun.
gelo kurang dicekal aja tong dicekek kepa sampai rohalan. Oh tayang neng santri ya, carilah calon suami santri entong mencari suami yang punya berdasi. Da ayeuna mah loba nu nipu. Pakai ayeuna jas padahal dia pemeras, sementara dia pakai peci padahal dia tukang korupsi, sementara dia pakai sepatu padahal dia tukang tipu, sementara dia pakai jaket padahal dia copet, penghancur akhlak, penghancur agama, penghancur akidah. Naudzu otak nenggeus lah neangan pisalakeun mah tong nu kasep dan nu kasep oge anger engke mah geus kolot mah kasap. Oh si abah ieu ge bari teh mah kasep ayeuna mah kasap. Salaki ibu bari teh mah ganteng ayeuna mah jigaranginang bubuk. Suku zebra guntuk koneng tongong hideung sarua akan ningali pamajikan kunaon bari teh meleman pertama dikekepan satahun ibu paling lila dikekepan kumaha ayeuna salaki berubah. Malam Jumat pamajikan lain dikekepan kalah ditapakuran. Salakina kebingungan ya Allah ieu pamajikan atawa kunti. Susu pamajikan ditoel menit oyag-oyag. Dibawa nangkara kalah juga ceplok nog nampuyak. Dibawa ngarengkol kalah keplok. Dibawa nyangkere bahe. Dikenyot kalah nyelap nah huntu. Syukuri kang, kan baik hitung-hitung ngegel masuk urat lah. Hirup di alam dunia mah kurang teh kudu terlepas dengan bersyukur, terlepas dengan syukuran ka Allah. Ibu ayeuna dipanasan ku Allah hakikatna dikirkeun ku panitia kabeh ge syukuraneun alhamdulillah. Tong ningali kasalueureun Bu, salaki mere duit mapaka saeutik beda jeung batur ka pamajikan syukuri nikmati alhamdulillah. Mere duit jajan salaki 1000 sapoe alhamdulillah. Kompak 10.000 saminggu alhamdulillah. Kade lamun salaki usaha satahun terbalik-balik eta mah bacakeun tina atoina kausar pamajikan weureu nu areling araredan salaki usaha innalillahi yeuh baca syukuran batur mah hayang salaki daek usaha ieu mah salaki daek usaha innalillahi. Oh ibu kana kahadian loba godaan loba ujian tenang Bu, hadapi dengan kuat mata awas kan rek berjamaah sanajan leueur tinggal mawa id sanajan poek tinggal mekel bak sanajan hujan sina make hujan angin dara-dara gelap ukur payung nu ngiuhan najan poek bari leueur teu paduli kajeun sok bantuan nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju. Naon tempat nu dituju? Masjid. Rek ngalakon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun. Naon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun? Salat nu 5 waktuna berjamaah migawena 7 derajatna ganjaran tinu kawasan. Poma ulah diakhirkeun. Naon ulah diakhirkeun? Naon? Poma ulah ditinggalkeun. Naon? Sabab tinggal kewajiban menangna lain ganjaran sawarga teu tineukanan neraka nu karandapan. Ta'udzubillahi min ngeunaheun teu raoseun teu boga ibu perasaan ibu gaduh perasaan boga perasaan mana ongkoh raoseun perasaan boga geuning teu ngalungkeun 1000 acan kada sholat teh ulah ditinggal ulah di akhir lamun leueur abah tinggal mawa iteuk lamun poek tinggal mekel baterai lamun hujan tinggal make payung maksakeun indit ka alus teh ibu lamun salaki hujan di payung ka masjid teu we di luar payung nama rek iraha salaki salatna ka jero masjid kalah memekel payung batur Allahu Akbar salaki mah kieu we keneh geus moal bener jeung pasien kieu mah ece araya adeso salaki jurungkeun sina ka mas kompak lamun leuleus mere pita
supaya salaki daikeun ka masjid. Lamun kedul cek ibu tidak salaki kuring mah kedul tidak, tapi ari ka sawah mah semangat. Tah mata kade lamun salaki ibu kedul ka masjid, obatna ku ibu hiji sing loba dibere sumanget lain susu. Atuh dibere susu makalah ngadengel. Atau lain masih kata ibu teh eling cek. Pokok kita sholat berjamaah salaki teman-teman kah dibere pentel. Atau diberi susu makalah ngadengel di imah. Astagfirullah, bener emang kudu diruqyah. Anu ieu kena diinfus cek. Cek. Yuk mumpung aya ulama, mumpung aya kiai, urang cinta ka Nabi, Nabi natus daya untuk melampiaskan rasa rindu dan cinta kepada Nabi. Tuh ulama kiai hormati, cintai, sabab al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris Nabi. Mun urang majak cinta ka ulama, saur hadisna man akramal ulama takon akramani, ibu nu cinta ka ulama sarua jeung cinta ka Kangjeng. Mata kahade ibu urang majak tong karoret ka kiai. Satahun sakalima terugi berikeun THR kiai teh sarung BHS. Ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui, atuh dipake ngan imaman berjamaah teh ngajungjurigan. Makana di lembur abdi ayeuna loba kiai jujur cek. Geus semua nyambung jeung blok ieu mah. Ka abdi geus nyebut gelo, ka kiai nyebut juri. Ka ieu gara-gara tina buduk barokah. Iya gara-gara si itu 17 Agustusan lain 17 rakaat kiai disebut juri astagfirullahaladzim. Bener ya mah kudu diinfus abdi ge. Cek. Salaki ibu hirup keneh tuh. Sok lamun hirup mah jurungkeun sina ka mana? Sing era butuh anu maot oge geuning anger akhirna mah sok dibawa ka makam cek. Maknya nu paer digolerkeun we di masjid. Sing era ibu ku Allah dicagerkeun ku Allah ayeuna disehatkeun, sehat ibu dibikeun ti Allah, cager akang dibikeun ti Allah, mangpaatkeun jak ibadah ka Gusti. Matak salaki ibu lamun cager jurungkeun sina ka mas. Tong boro-boro keur cager ibu salaki gering paksa ku ibu salaki sing daekeun ti ka dokter geuring. Ulah digogotong ka masjid, ngadoreksakeun nu cager. Geus maot ibu bisa salat deui moal. Jawab, bisa sholat di mana? Geus maot mah kadang urang teh eueuh hina dikum dina jero taneuh. Dikubur sorangan poe henteu. Apaleun. Ieu mah nyahoan. Berarti geus ngalaman dikubur. Si horeng ieu mah blok ririwa ngumpul. Wilujeng siang kaririwa. Jung engke balik ngaji ka ditu ka astana deui. Nunya angan amal urang nu muekan dosa. Tangan urang rek teu poe kumaha atuh Bu, da urang teh cicing dikubur teh dina jerotan. Mun teu boga amal kahadean dibalikeun deui ku Allah ka asal. Ibu nu beunghar tong balaga, nu sombong ayeuna ibu kena beunghar eueuh guna. Dunya moal dibawa maot jaga. Naon rek dibawa maot ku urang eueuh deui iwati amal. Urang sanes amal soleh dan maotna oge urang. Lamun ibu maot mau amal soleh ke soleh maot mawan usaha. Jadi nu dicalak mah amal titip ibu di jero tanah dikubur poe da urang di ngahalangan cenah tetep payung tutup ditoker ku baladna. Bener calak itu Nabi Muhammad ge ngabelaan umat teu leeh ku panas. Nyawa hidup dikorbankeun Nabi Muhammad demi umat. Maknya orang hayang mengharap syafaat meni eleh ku panas. Saya teman di payung juga posyandu. Aja di payung juga reka posyandu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Urang diciptakeun asalna ku Allah tina naon Bu? Tina taneuh. Jadi ulah salah engke ge urang bakal balika ka imah. Engke mah dah hirup keneh cenah. Jang naon imah gede geuning balik ka rek ngaliang gitu. Ari imah ibu rek dikasihatkeun eta. Geus teu bener deh. Astagfirullah. Da cenah nu bodoh atuh da. Ibu araya cager salaki cager hirup
sok mau penghirup geus maot mah moal bisa balik deui ka alam dun, moal bisa sholat deu, moal bisa berjamaah deu, matak ceuk kiai eling-eling dulur kabeh ibadah ulah beurang peuting ulah bisina kaburu kupaih teh teu apa duka ibu nu teh heula duka abdi nu pandeuri keun bae ecek nu penting maotna husnul khotimah titip ibadah sholat berjamaah istiqo di masjid sing era kuatkan iman tingkatkan ketakwaan modal yang paling utama hanya sandaran kita kepada Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Panitia nu ngayakeun ieu acara ibu angkat ti bumi ka dieu akang nu ini ti imah ka dieu mudah-mudahan sing dihapunten dosa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kurang baralik ti dieu bade aruhi ibu ka lemurna masing-masing mudah-mudahan kurang sing mareunang ilmu anu manfaat. Cici ulah wakat cengkat tuh geuning jurig mah di tukang geus ngajungjung bujurna teh heula ibu ieu teh encan doa panitia kiai setempat bade ngadoa ibu lamun keur ngaji kudu tamat tapikeun ka doa anu meunang ilmu anu manfaat sabab anu teresep kana doa nyaeta jurig jadi lamun ayeuna anu balik ti heula encan doa eta ngaranna ningat ecek maknya jurig ditiung di dieu aya jurig di payung ecek pengorbanan saudara panitia nu didukung ku sadaya warga mudah-mudahan sing jadi tabungan amal ibadah di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin. Sadayana urang maja dikempelkeun ku panitia ayeuna hakikatna ku Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang ku Allah sing dikumpulkeun jaga dugikeun ka surga ya nabi salam alaika ya rasul salam tarikan sorana ya Habib salam sholawatullah sok aprung ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam
di dieu mudah-mudahan urang ku Allah sing diparandakeun yuswa bari tiasa ibadah. Mudah-mudahan para putra ibu sareng bapak sing saroleh-sarolehah sadayana. Mudah-mudahan ibu ku Allah dikersakeun maut urang dalam keadaan husnul khotimah, utamina ku nabi dipasihan syafaat jaga di yaumul qiyamah. Atur nuhun kasadia para panitia, ulama umaro dalam acara ini semuanya bersatu. Mudah-mudahan daerah majaku Allah sing jantenkeun daerah lemur anu maju nu subur makmur baldatun thayyibatun warabun ghafur amin ya rabbal alamin. Sing sarehat para ulamana, sing paranjang yuswa para kiaina, berkah ilmuna, berkah rizkina, berkah rumah tanggina. Ibu mudah-mudahan sing tong bosan nampi ilmu ti para ulama, ti para kiai gesan bekeuleun urang ayeuna di alam dunia sampeureuh di akhirat jaga. Mudah-mudahan jamaah nu bade aruih ti dieu sing saralamet bari keng ilmu anu manfaat. Abdi oge doa ti sadayana di perjalanan tong aya nanaon salamet, dilancarkeun, disehatkeun, tong aya wagelan, tong aya halangan, tong aya hal-hal yang tidak diharapkan. Sakitu nu kapihatur cipeujuh jalan Cieurik meuli Bupati Abonan, pupeujuh pami marulih ulang upat ka Awonan, lain teu hayang dipanjangan waktuna geus teu nyukupan, sokeuna ku paribahasa Sikabayan, meuli kina ti Cikijing, meuli enteung sisi pasar, mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus. Abdi mah teu ngajawab kitu, ibu nu ngajawab lapar mah itu berarti itu nu dina sel tahanan nu hayang dahar. Satu naon ieu teh satu negara da lain provinsi Banten. Abdi mah provinsi Jawa Barat, ibu mah provinsi Banten. Sami-sami orang aya di negara Republik Indonesia, tetap kita bersyukur kepada Allah. Kade ibu bila aya para putra para putri ibu nu ayeuna kurang didikan pergaulan tina ayeuna agamana kirang ulahnya ibu ayeuna pasantrenkeun untuk menyiapkan kader penerus para ulama para kiai. Aya di dia pasantren aya bilih teu aya nu caket di dia ibu hoyong anu tebih mangga ka ditu sim kuring nampi santri anu yatim makan tenan nu yatim piatu anu teu gaduh biaya tanpa dipungut biaya gratis bisa hoyong anu tebih kantun ketik we dina Google Map pasantren Al Abror Desa Cijulang Kecamatan Cineam Kabupaten Tasikmalaya Provinsi Jawa Barat. Pasantren yang sudah berdiri 47 tahun pun bapak berdiri pasantren ngadirikeun tahun 78. Alhamdulillah ayeuna pun bapak tos masih keneh sehat sakitu mah yuswana tos 87 tahun pun biang tos 70 langkung yuswana. Abdi putrana Kang Agungna aya raik 2 Beben sareng Cecep, abdi panggedena Aah jadi trio ABC Aah Beben Cecep. Alhamdulillah ibu doa ti sadayana pun biang sareng pun bapak disarehatkeun sadayana pasantren anu dicepeng ku pala putrana kalabat pupun adi ku abdi selaku nu janten lanceukna. Mudah-mudahan sing langkung seueur santrina, sing langkung barokah, melahirkan murang kali santri nu berkualitas akhlak. Amin ya robbal alamin. Sakitu nu kapihatur subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah kaliki misalkan di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi lobakeun maca Al-Qur'an jeung maca sholawatan. Buah kaliki misalkan di parapatan mun panitia ngaku cinta ka abdi wayahna sing daek ngaberkatan. Aminan. Terima kasih atas dukungan semuanya. Hapunten panitia, saya bukan meminta, ieu mah ngabejaan. Pada anu enggeus-enggeus komo daerah Banten di mana balik di pengajian dina mobil sok aya beas nu di karungan, aya gula nu di karbusan. Hapura panitia eta mah nu enggeus, nu encan ulah loba pikiran sok we kana enggeus geura nu rutang. Abdi ngahajak ngobrol kitu supaya aya persiapan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.